Kabayan teh di lokasi tempat kurban ya, di RW 7 ayana di Kampung Susu Pateak. Meriah kan? Meriah banget tuh. Kabayan aya di dia ya hadir. Kebenaran kabayan keur mudik atau pulang kampung di bulan raya Mulia. Mantap banget. Tapi ulah hilapnya. Sekali di subscribe, di like, di komen ya. Nah, ini pade. Mantap. Tuh, sekali pemuda idangan kenang. Mantap. Di acara kurban ini sadayana tokoh-tokoh masyarakat, kaum ulama, ustadz sareng masyarakatna hadir. Beraya, wih mantap. Tapi sekali deh ulah hilap di subscribe, di like, di komen. Gitu tah beraya. Jreng. Kali gede pisannya, gede pisan, padang nyum, sapina oge tuh Ustad Ato, slebeh na cek Ustad Ato oge, wih mantap lah. Iya momen-momen keur ngabersihan atau ngurus sapi, sapi kurban ya, wih mantap lah pokoknya mah. Aduh, kepala sapi, wadidaw. Wow. Juga itu juga kabayan tuh. Oh, Mang Jajang tuh. Mantap. Aduh. Kopinya juga mantap. Kopi dulu. Ayo mantap pokoknya. Mantap pokoknya. Wadidaw. Mantap sekali. Kabaraya dina pelaksanaan ieu cukup meriah atau tapi namun gitu namina teh seru lah pokoknya mah. Wow. Oh bayi sapina dagingnya gitu. Wih. Gede sapina ge. Mantap. Ya. Dina acara ieu sakabayan oge ku ayana kerja bareng antawis tokoh masyarakat, kaum ulama sareng masyarakatna ngahiji pikeun ngalaksanakeun kurban tahunan atau napi kurban kalau tiap tahun Idul Adha ya. Meriah. Kilonya sekitar 50. Ieu bayar kuntong ya. Adi desa. Turun kan 6. Adi bayar suka nanau. Mantapnya kan mantap lah. Mantap. Sip deh. Baraya ieu keur di karungan, hina di karungan. Wow. Dagingna sareng tulangna di karungan ya. Engke erek ditimbang heula. Kayak ku panitianya. Sigep mah panitiana. Waduh mantap ya lah panitiana oge. Wow.